Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa ansur alayna min haja'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbi sahri sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Rehna urang sadayana tina wengi ayeuna masih dipasihan sehat iman sinareng Islam. Biasa ngalaksanakeun talabul ilmi ala paridotun ala kulli muslimin. Oge selawat sinareng salam mugia tetap dilimpah curahkan ka junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluargana, sahabat, tabiin tabiatna, anu tumut kamantana tuk dugi ka guru urang sadayana, singkenging sapatul ujma pitunya wal akhirah. Amin Allahumma. Hidup Jawa Nakib. Luar biasa. Ayul kalam pemirsa guru urang sadayana almaksud Abah Kiai Haji Junaidi Al-Baghdadi. Semoga anjeunna selalu dalam naungan cinta dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Dipanjangkeun yuswana anu barokah, ditambah mustajab doana ku Allah Subhanahu wa taala. Naon wae cita-cita beliau sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Santri-santri, umi-umi, anak cucu menantunya, semoga selalu dalam naungan cinta dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Lilap sebul majlis pangersana guru urang sadal maksud Abi Kiai Haji Amai Kabul Samsu Marikos Age. Semoga beliau selalu dalam naungan cinta dan ridha Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan yuswana nu barokah, ditambah mustajab doa anak Allah Subhanahu wa taala, keluarga besar nasi disehatkan ku Allah Subhanahu wa taala, para imam koordinator jamiah rahimakumullah. Alhamdulillah urang sadayana tina wengi ayeuna ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala tiasa nyumponan karena kewajiban dari Allah Subhanahu wa taala. Anu mana parantos diisi komahkeun tiap wengian Minggu malam Senin di ieu majlis. Semoga majlis ieu sing diisi komahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge urang anu dongkapna sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala.
Oge muli nati ang tempat sing kenging kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Doa urang sadayana ding sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah anu di Cikampek pangarsana Al Ustaz Babahong oge Al Ustaz Mesran kadut kesepuhan wa ajin oge di Maracang. Alhamdulillah Bapak Guru Sodik, semoga urang sadayana niatkan tina manah urang anu tulus niat ilahi anta maksudi. Urang madep netep mancap ka Gusti Allah. Urang pami parantos niat tina manah urang saur Abah Yawi wengi tadi, urang kedah sapertos macuku kuda. Kuda henteu galider, henteu ningali ka kiri ka kanan, tapi anjeun eta kuda pancet netep ka depan. Naon margina kuda teu langkung janten pemacuna? Naon margina saur kuda eta kuda teu ngarasakeun? Tidak mungkin kuda eta dipiwarang atapi dititah ngajleng kana jurang. Naon margina sami urang istiqomah anu kurang dilaksanakan di mana wae, tiwengian mana wae, kurang semoga urang sing di ayat tina karido ridona Allah Subhanahu wa taala. Oke, urang kumpulna ieu sing janten barokah sing kin dikumpulkeun di yaumil kiamah sareng guru urang al maksud Abah Kiai Haji Junaidi Al-Baghdadi. Urang sadayana semoga tina akhir hayat urang sadayana sing dimaotkeun husnul khotimah. Urang kacida bagiana lamun urang tina akhir hayat urang atanapi tina sakaratul maut tiasa nyebatkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sing sasa jalma anu tina akhir hayatna tina maut anu akhir tiasa ngucapkeun lapad la ilaha illallah pasti kenging sapaat ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam surga bagianana. Betul enggak? Tapi bagi jamaah manakib urang kena yakin tiap malam minggu parantos dipasihan keyakinan ku guru urang Abah Kiai Haji Junaidi Al-Baghdadi. Urang istiqomah kena sapertos urang ngamacukeun kuda. Kuda eta tegalider, pemacu kuda niatna pasti hoyong kapayun anu pang payuna. Tah ieu ge sami urang zikiran ka Allah Subhanahu wa taala tina hate urang dibersihkeun, semoga urang ku zikirna ieu hate urang sing dibersihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Semoga keluarga urang sadayana sing aya tina cinta ridona Allah Subhanahu wa taala, putra putri urang sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala, oge mantu anak cucu urang sing aya tina cinta sareng ridona Allah Subhanahu wa taala, anu hadir maupun anu teu hadir, semoga sing aya tina karidoan Allah Subhanahu wa taala. Hidup jamaah manakib. Luar biasa. Istiqomah. Urang istiqomah tiap malam minggu ka pondok. Abah Yai sakitu cintana ka urang. Anjeuna henteu petot-petot miwarang takarub zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Naon margina urang mah pame salat mah salat atuh mana hadirin? Urang kedah dibersihan kunaon atuh? Pame zikir teh mah urang kedah dijadikeun bumbu eta
untuk mencapai ridho sarang cinta na Allah Subhanahu wa taala. Naon margina urang lamun ngalaksanakeun salat atarapi ngagawean eta salat, urang mah belum tentu diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi urang diniatkeun tina hate urang niatna zikir takarrub kepada Allah, pasti eta zikir urang ngabersihan hate urang kanggo ngabumbuan ibadah anu salat lima waktu. Salat lima waktu pasti urang sok aya khilaf, oge sok aya poho, belang betong. Tapi urang ulah ngaros alit mana hadirin. Sadayana oge dipayunan Allah Subhanahu wa taala sami, anu istiqomah sami, belum tentu kenging ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Anu salatna rajin belum tentu hadapan Allah Subhanahu wa taala kenging datampi ku Allah. Kadang-kadang apan hati urang mah sok rasa urang pang istiqomahna, betul enggak? Saur Abi Amai di dieu kan sering nyarioskeun, urang mengpengkeneh hirup, mengpengkeneh aya anu gaduh ilmu di dieu. Di dieu ku urang tiap pengi pami anu gaduh waktos mah da di dieu mah asal urang dongkap we pasti dipiburuk ku anjeuna. Anjeuna henteu kedah dititah, henteu kedah dipenta. Urang kan saukur hadir dongkap ka ieu majlis pasti piwurukna ti Abi Amai. Semoga naon we anu disampaikeun kumantena sing kenging barokah, khusus bil khusus ka jamaah manakib anu pantos istiqomah tiap minggu maleman Senin sarang rebonya, aya nama Sabtu merenang kaganggu, tapi sanes kaganggu dibadalkeun di ditu di Cigelam. Sanes kaganggu, pami kaganggu mah merenang urang nuju istiqomah aya nu ngalarang eta diganggu. Ya. Tapi urang istiqomah tiap malam Sabtu dialihkeun ka ditu, dibadal ngaosna dialihkeun ka ditu. Semoga mungkin tina waktosna urang sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Naon sadayana anu kurang parantos dilaksanakeun sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Naon margina hadirin, lamun urang ngalaksanakeun perintah ti Allah Subhanahu wa taala teu ditampi ku Allah, kacida rugina nya hadirin. Urang keliling tiap pengi ka ditu ka dieu, capek mah pasti capek, tapi urang kedah yakin didinya hadirin. Urang ku angkatna ti masing-masing rorompokna ngangkatkeun dua dampal sampeanana, walaupun karena kendaraan parantos dihapura dosa perdosaan. Tuh, urang mah kacida bahagia nanya hadirin. Urang niat tolabul ilmi ngalangkahkeun dua dampal sampean, komo lamun nupang jauh nama sabara langkahan eta. Salangkahna tos pati 10 kasayan dikalikeun di Cikampek sabara langkah ka dia? Ditingcakan sadayana yang ngangge mobil gitu ya. Tapi moga-moga kendaraan anu kurang diangge ibadah sing manfaat sing ditambah barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana kamari nu doaya umpama teh mah gogoda mah pasti nya da urang mah jalmi, bener wae lain malaikat, salah wae lain setan. Jurik dikit. Naon margina sifatna urang masih kene ngagaduhan hawa nafsu, benten salang malaikat. Ari malaikat mah henteu ngagaduhan nafsu, benten sareng jalmi. Ari jalmi mah nuju aya
kebahagiaan kadang-kadang sok rasa istiqo dibere weh panyawat datang di kedulna. Betul gak? Saya tak Abdi Abdi kayak gitu hadirin. Tadi kayak ngeseruak kriuk yang mangkat ketika mangi jadi jam 8:30. Aduh karunya cinta mangguan wae jam 8 angkat teh. Yang pengpaderina teh nama gitu kan. Tapi karena pribados aya rasa cinta anu dititipin ku Allah Subhanahu wa taala, kasadayana jamaah pasti lamun urang teu ngagaduhan rasa cinta tidak mungkin urang tiasa hadir sama tos kieu hadirin. Betul enggak? Itulah semangat kanggo jamaah manakib satu titipan cinta ti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kanggo jalan menuju surga ada jalan lain yaitu cinta. Pamitos dipasihan cinta ku Allah Subhanahu wa taala. Urang mah moal di kamamana kendai ku Allah. Mungkin di yaumil kiamah dihijikeun sareng guru urang al maksud Abah Kiai Haji Junaidi Al-Baghdadi. Hidup jamaah nakib. Luar biasa. Punya anjing di mana? Kompes. Ayo dapat nomor leman. Gimana sih belum? Di SMS aku telepon nongko. Telepon mah tadi kersare karena. Tika iya. Mutanya. Aneh wae keliwat wae sekali mah. Aduh, tinggal. SMS dari WA gitu kan. Terus telepon mah kersare tika angkat tuh berat habena. Berat habena itu tika angkat ya. Apaan gitu jenangnya? Kadang-kadang kunaon ku telepon dari angkat, tika angkat. Tika angkat lamun kurang dipikir ku logikanya HP sama nak berat nanti keangkat gitu kan, padahal enteng merenang hilap keangkat teh baningku si sibuk naon sibuk bobok nah. Yes hidup jamaah nakib luar biasa. Alhamdulillah urang sadana semoga dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Keluarga urang sadayana naon wae pamaksadana sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Ustaz Jugun. Semoga apa yang beliau sampaikan menjadi manfaat untuk kita juga untuk beliau fitunya warahmatullahi wabarakatuh. Amin.